Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Ayeuna nincak bagian ka-46. Sakumaha nu kauninga harita Ibu Wati teu damang. Teu damang dadak-dadakan para wargi sadaya, aneh luar biasa. Namung sok sanajan kitu-kitu kabuktianana atanapi kanyataanana. Naha Ibu Wati teh kata terasan atanapi henteu, mangga urang teraskeun bae hanca dongengna. Anuman harita Bu Wati nuju ngawejang ka para anakna, cenah ka anak-anakna nu tilu. Nu katelah Eni, Yati sareng Lia, mangga urang teraskeun para wargi. Atuh Mang Jaya sareng Ki Leuksa ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Ti harita nyarita ka Eni, siga nu nyarita panungtungan. Eni, hidup kudu bisa ngaganti inung, kudu bisa neruskeun cita-cita kolot, sangkan anak ulang alaman sangsara jiga ibu ayeuna. Kahade sing apik milih lalaki bisi papanggih jeung kawas bapa hidup. Ayeuna ibu menta jawaban sanggup atawa henteu. Bu Wati kawas nu tereh maot, amanat ka anakna menikeukeuh atuh ngadenge kitu mah Eni jeung Adina meni ngarenyag panon marelong kana beungeut indungna. Ibu, salamina abdi bade tumut kana amanat sepuh. Margi naon deui nu tiasa disangakeun ka ibu ti abdi. Iwati kasatiaan sareng hormat ka sepuh. Margi mulang tampi ku harta banda mah abdi teh teu acan kantenan. Da puguh kaayaan batan sakieu. Tah kumargi kitu minangka pamulang tarima ti abdi. Abdi sejatumut kana amanat ibu. Cek Eni ngahaja nyarita kitu pikeun ngabeberaha teh indungna. Muga-muga ku jalan kitu ka sakit Bu Wati bisa ngurangan. Bangja temenan anak king, syukur mun hidep boga pikiran kitu mah. Ibu teh moal malang teuing, moal salempang najan ningalkeun. Ayeuna ibu rek amanat ka Lia jeung ka Yati. Kadarieu sing deukeut. Panon Bu Wati ngagiler ka Lia jeung Yati nu harita beuki deukeut ka indungna. Bade naon, Bu? Cek Lia bari melong katara ngemeng Cipanon. Lia oge Yati, mun ibu diparengkeun mulang ti heula. Omat sing nurut ka Eni. Sing satia kana sakabeh parentah pepeling Eni. Sabab Eni teh minangka gaganti inung jeung bapak.
nubaris tanggung jawab karena kahirupan hidup duaan. Omatnya ulah poho karena amanat ibu. Sing satia kateh eni wawakil ibu. Tah ayuna jawab nu jujur nah rek nurut atawa moal. Buwati netep seket ke anak nanu dua sedengken hati eni menila lenyapan. Jajantung ratuk jigarek mangih karewas ingis bisilia jengyati tenyangupan kana kahayang indungna. Ibu, abdi bade tumut kana kasauran teh eni. Ibu ulah seur emutan bu da abdi sereng yati gemual baha kateteh teh. Sing engal damang bu. Cek lia tului ngareret kayati. Budi reret ungeknya tujuan. Syukur anaking ibu teh ngerasa bagja. Bagja jeng tenang hati. Pek atuku ibu diduakan. Sing layut jeng dulur. Sing runtut raut. Ulah pakia-kia. Kudu kacai jadi salewi. Kadarhat jadi salogak. Sareneuk saigel sabobot sapihanean. Sabata sarimagan. Ulah pahilir-hilirnya mani, ulah pagirang-girangnya tampian. Ibu mah percaya anak ibu nutilu. Moal jiga bapana, moal tega jeng luas jiga bapana. Ibu mah boga keyakinan nu pasti yen hidup hidup tiluan teh barisnya ka ibu. Nu di sangsara jeng diteung teinganan ku bapa. Sing ingat amanat ibu barudak. Bubati perem katempona jiga leuwih ripuh batan tadi. Sakujur awak meni nyebret tapi kesang tiis nyorolok masihan awak. Eni jeung adi-adina ngarasa bingung samar polah samar rampa. Kaweur nempo kaayaan indung anu batan sakitu. Akhirna Eni nyalukan karta torojo nu dicalukan datang. Reuwaseun da pugukeur jongjon beberes di pabon. Bade pikeun naon, Neng? Meni rowas kieu emang teh. Mang Karto tulungan itu kumaha pun biang janten kieu mang. Tulungan mamang kumaha ngalandongan aibu atunya. Cek Eni bari ngagugulung Buwati. Mari tangga lempreh bangun lungse. Bu, kumaha tuh Neng? Jamang tuh tiasa nulungan. Eta panginten terap obat di dokter. Sebiasa lah gugup Neng. Karto nyoba-nyoba mepelingan. Negerkeun hate Eni jeng adina. Barisa kalian neger-neger hate sorangan da Karto ge gempur nempo kitu mah. Buwati teu nyarita deui tapi oge henteu sare. Da panonna molotot ucap kiceup neuteup lalangit. Kawas nukeur nempo ka alam anu kacida jauhna. Kanu ngariung mah teu malire asangan sorangan we jigana teh. Kaayaan beuki peuting di luar kacida jemplingna, langit jadi poek meni meredong taya bentang anu temong. Kocapkeun isukna Eni geus buleud pipikiran, isuk keneh geus ini trek nepungan urut wawakil bapana. Maksudna rek ngayakinkeun ngeunaan suganda, naha kumaha jujutanana. Harita teh Eni kacida ngarasa haneueulna lantaran teu tepung heula jeung nu jadi bapa, sarta teu kungsi nyaho ngeunaan perusahaan nu jadi bapana. Sanggeus aya di kantor, Eni teh langsung nepungan pabarsimin, nuka karajebul. Puguhen di tepungan reuwaseun meni haripeut narima nu datang teh. Sabab najan kumaha bae oge da kula warga Suganda tetep ngahargaan inget kana jasa-jasa Suganda dina mangsa-mangsa nu geus kaliwat. Wilujeng enjing, Neng, aya kersa naon atuh rurumpaheun ka dieu? Punten we bilih kirang hormat margi teu terang bade aya salira. Ceuk pabarsimin adab naker teu wani cucungah ka Eni. Hatur nuhun pak abdi teh engal ditaros ku bapak. Saleresna mah abdi teh tos di kamari hoyong nepangan ka bapak teh nanging nembe tiasa ayeuna. Dupi maksudna teh bade naroskeun perkawis pun bapak. Nah kumaha atuh saleresna pak? Punten we abdi nyuhunkeun katerangan nu jelas. Eni nyaritana tegas. Teu malapah gedang heula langsung kana tujuan pokok. Dupi Mang Karto teu acan laporan Neng. Kalah kamalik nanya. Parantos nanging abdi teh teu percanten we margi asa pamohalan, Pak. Da pun bapa teh teu kantos nyarios naon-naon. Malih mah dugi ka danget ieu, pun bapa teh teu aya mulih-mulih. Tah kumargi kitu abdi teh peryogi katerangan anu jelas sareng yakin ti bapa.
cek Eni meni kekeh sabab hatena. Teu percaya kana omongan pabarsi minu kamari ditepikeun ku karta teh. Nyasai upami kitu mah neng kumang bade diterangkeun. Ari perkawis tuang Rama kadieu oge teu aya sumping, mungintun utusanana we wungkul nyatana notari saurang. Sareng salah savios perka percantanan tuang Rama di Jakarta. Dupi salajengna ieu perusahaan teh diical ka urang Majalaya, malih mah sareng padamelna sadaya. Dilimpahkeun ka pemilik anu enggal. Dupi tuang Rama mangge teu kantos terang teh Neng, duka ka di mana ayeuna teh. Ari margi nu sumping ka dieu teh teu maparing keterangan nu jelas deui. Mangge kantos nalengteng naroskeun nanging walana teh pasugana aya di hotel kitu saurna teh. Ceuk pabarsimin bari neuteup ka Eni. Hatena ngarasa heran sabab teu ngarti kana tujuan Suganda. Kutan teh leres nyapa harianeun ari apa? Betega ka abdi sareng ka pundiang. Dupi apa kagungan perusahaan deui atanapi henteu, Pak? Kumaha wartosna perkawis ieu? Cek Eni nanya deui panon ramisak sedih ari kitu-kitu teuing. Neng, amang teh teu terang perkawis eta mah margi teu aya kaasaura naon-naon. Estuni ngabuntukeun lalakon we, Neng. Duka kumaha maksad duang Rama teh da sadayana oge sami-sami heran teu aya nu ngartos ieu teh. Eni ngahuleng. Manehna jadi leungiteun tapak. Naha kamana Suganda leosna? Urut anak buahna teu aya nu nyahuleun malah mah sarerea ge ngarasa heran. Lila-lila Eni nyarita deui. Abdi hoyong terang dupi satu acana pun bapak ngical perusahaan teh naha aya kajantana naon di dieu teh. Cobi mugi kersa ngawartos geuna ka abdi. Mugi-mugi aya laratan kanggo maluruh anu salajengna, Pak. Duh. Memang aya kajantanan mah kaantos, Neng. Nanging asa teu matak janten sabab kana diicalna ieu perusahaan teh. Margi ukur kajantanan alit anu taya hartosna, Neng. Dina hiji dinten tuang Rama teh kasumpingan ku hiji istri anom keneh geulis sareng lincah. Mang teu terang naon anu tos kajantenan sarta naon anu dibadantenkeun ku anjeunna. Ngan anu jelas mah saminggu ti harita aya notaris ka dieu ngarengsekeun perkawis ical galeuh tea. Tah kitu Neng. Ceuk pabarsimin estu darianaker. Puguh Eni meni ngajenghok sakilat geus bisa neguh naon nu geus kajadian. Lantaran manehna nyaho ngeunaan sifat indungna nu sok timuruan bae. Ayeuna aya kajadian kitu atuh jadi nambah kayakinan pikeun Eni mah yen bapana bener-bener sok main di luar ti rumah tangga. Kutan teh kitunya teu sangki. Eni jiga nu ngomongkeur dirina. Tuluy tungkul bari ngumaret si panon hatena perih. Leuwih perih batan ngadenge putusan indungna nu ditaheureun kuliah. Eni milu ngarasakeun kasedihan indungna nu dihianatan ku bapana. Neng ulah wakal kagungan emutan awon, Neng. Margi mangge teu acan yakin ieu teh. Naha saha atuh eta istri teh? Dari ngangken ka penerima tamu mah anjeunna teh sekretaris ti hiji perusahaan nu kerjasama sareng tuang Rama. Tah kitu kasaurana teh, Neng. Nanging duka atuh. Pabarsimin hariwangeun bisi omonganana matak jaheut kana hate Eni. Utamana ka indungna nu pasti bakal leuwih pas panas hatena. Sarios Pa ulah ngemutan perkawis eta sadayana ge ka hartos ku abdi teh, Pak. Aya mah kieu we nya, Pak. Upami pun bapak atanapi bapak ka kumaha dunya? Sok saurkeun Neng lah, ulah isin-isin kitu. Mun upami bapak masih kene aya kagungan rasa kamanusaan mah abdi teh bade menutulung we, Pak. Margi abdi teh nuju aya dina katunggaraan. Ceuk Eni ngadadak buringas. Panon mencerong ka pabarsimin nu oloho, kaget ngadenge omongan Eni kawas nu ngambek. Ai. Nairaha mang tega ngantep ka salira, Neng. Nairaha ingkar tina kamanusaan, kaget mang teh. Punten Pak abdi rumaos lancangnya. Nanging sanes ditujukeun ka bapa, ieu mah ditujukeun teh ka pun bapa maksad teh. Nanging teu aya di dieu. Ke kumaha ieu teh lah? Asa teu ngartos mang teh. Kumaha pamaksadan Neng? Mangga terangkeun we. Terangkeun ka Mang sing jelas. Ulah asa-asa sareng Mang mah
dasanes jalma salangkung mangga carioskeun. Ulah disumput salindung di sinang siloka langsung we Neng. Pabar Simin beuki heran. Sabab omongan Eni jadi teu puguh pangaruh kanyeri dina ati kabingung dina uteuk. Harita nyarita ka Pabar Simin. Pabar Simin, abdi teh sareng pun adi kali ibu ayeuna teh nuju sangsara teh margi pun bapa taramasian artos kanggo balanya. Tabungan seep usaha nu sanes teu gaduh. Akhirna sakola mandeg pangabutuh sadidinten teu kacumponan. Abdi kapaksa kedah lireun kuliah margi teu kamodalan. Nanging abdi rela kanggo ngabelaan adi sareng ibu. Tayina abdi gaduh tanaga sareng pangarti sakedik-sakedikeun. Upami kaanggo mah bade ngiringa damel we di dieu kana naon we asal abdi kenging artos kanggo biaya hirup sadidinten kanggo nyamung nyawa indung jeung adi-adi. Cik Eni bari pepeta. Cipanon teu weleh ngucur puguh we matak ngahlas nempona. Dabar Simin ge meningarahuh bari neureuyan ciduh khawatir ka Eni. Janten kitu Neng. Janten Neng teh moan raskeun kuliahnya. Moal margi teu kamodalan. Lebar temen Neng mangkaning tos ampir beres sanes. Lami keneh moareng sia 3 taun deui. Jawab Eni sedih. Kieu we atuh Neng. Mang tang tos moal ngantep ka tuang ibu sakulawargi. Mang hoyong ngabantu nanging teu kumangrupi artos. Da kaayaan mang ebatan sakieu. Mang bade ngabantu kumangrupi tanaga bade ngusahakeun satia-tiasa supados Neng tiasa lebet janten padamal di dieu. Keun mang tanggal waler bade badanten sareng Bapak Direktur. Ayeuna mah antos heula di bumi upami aya naon-naon mang kaditu ke ngawartosan. Ceuk Pabar Simin Daryanaker. Hatena janji rek ngabelaan kulawarga Buwati atuh Eni meni marahmai deui. Cipanon ngadak-ngadak saat lantaran kahibur ku kasamukan kasanggupan Pabar Simin anu matak ngagumbirakeun. Hatur nuhun Pak, mugi sadayana lancar. Abdi ngantos-ngantos kaputusan. Eni ngajak sasalaman bari nangtung hatena rada ngemplong. Ya ulah kirang-kirang ngadungakeun we supados hasil Neng. Permios Pak, abdi bade wangsul heula margi moal tiasa lami. Pun biang milih kata terasan teu aya nu nungguan. Ceuk Eni amitan. Par, nah teu damang kitu apan kamari mah teu sawios-wios. Mun mewangi tadi karaosna teh samulihna mangkarto we. Jawab Eni bari mundur. Geus hayang buru-buru balik teu hayang nyaritakeun soal indungna nu leuwih panjang matak nyuat-nyuat kana hate.
Nyamanga tu neng wilujeng angkat we. Geus kitu mah Eni ngalewas balik. Bari mawa hate nu teu pararuguh atoh pacampur jeung sedih. Jengkel pacampur jeung bingung. Atohna pedah rek diusahakeun pagawean ku pabarsimin, sedihna ngadenge lalampahan bapana nu teu tanggung jawab ngantep ka anak pamajikan. Teu kacatur di jalana para mitra, Eni geus tepi ka imahna. Teu nolih kana naon-naon geuwat muru ka kamar indungna. Kasampak teh bubati keur sare tibra. Atuh teu wani ngaganggu gancang kaluar deui sup ka kamar. Gesat-gesut ganti baju torojol kaluar deui muru ka dapur. Hay keuning, neng perantos sumping. Kumaha neng asil? Ceuk Mang Karto bari ngareret. Nu direret teu buru-buru ngajawab kalah kagek diuk dina bangku leutik. Panon rarat-reret nempuan ka aya di dapur. Atuh Karto jadi heran manehna eureun heula barang gawena pok nanya deui. Waduh, janten milarian naon, Neng? Palai tuang? Didi tu dina meja perantos disayagikeun ku Emang. Karto nunjuk karohangan makan. Lain, Mang, lain hayang dahar. Ari ibu tekuna naon salila ditinggalkeun ku abdi. Eni nanyakeun indungna. Untuk naon-naon, Neng? Untuk aya naon-naon? Malima kulem tibra naker. Syukur atuh ari landong nu kamari dina meja dipasihkeun teu. Duh, kantenna, Neng. Malima seperantos tuang landong teras kulem. Rupina maraos penyawat untuk apa teuing? Ceuk Karto mata gede hate rada teger Eni teh. Syukur atuh Mang abdi teh melang bilih ibu teu keur saeun tuang lanong. Upami lanong ti dokter teu dituang bilih teu aya robihna. Tapi ari parantos kitu mah reugreug ngan abdi teh jadi bingung Mang. Eni ngahuleng deui lantaran inget kana obrolan jeung pabarsimin. Lah make bingung-bingung Neng, bingung kunaon atuh? Karto oloho. Apa titangan lewaler nya anjoledar sareng tega ka anak. Perusahaan parantos diical. Sadaya padamal oge ngiring ka ical. Hartos nama kedah ngawula ka pemilik anu enggal. Ari abdi sareng ibu teu kabagian naon-naon. Malimah wartos nage teu terang. Apa ngiles kabur ka Jakarta nyanak istri nu anom. Ah? Janten tuang rama sareng istri nu anom? Karta setengah ngagurubug bakat kureuwas. Panon moloho ka Eni. Leres Mang kitu saur pabarsimin teh. Karta teu ngomong deui. Manehna ngalamun inget kana obrolan jeung Suganda sawatara taun ka tukang. Saparawatara waktu ka tukang, Suganda terang-terangan ka Karta yen geus teu betah rumah tangga jeung Buwati lantaran teu sahate Suganda boga niat rek kawin deui. Rek nyangan jalan kahirupan nu sejen. Ku Karta dipepelingan sangkan ulah luluasan, tapi Suganda ukur seuri. Entuk sangka jadi kenyataannya. Karta ngagerendeng. Nya Mang teu sangka teu nyana. Suganda teh moal kieu jadina. Harianeun apa teh tega pisan ka anak nu keur meujehna modalan. Ceuk Eni bari ngabudalkeun eusi hatena nu ngarasa kuciwa asa disapirakeun ku nu jadi bapa. Janten kumaha tu ayeuna Neng? Kieu Mang kuring kapaksa rek nurut kana amanat ibu. Kuring rek eureun kuliah rek nyangan pagawean. Sangsara atawa rek neangan dunungan anyar mangawe kantun milih ayeuna mah kuring mah moal ngahalangan daru masa moal bisa ngagaji. Eni nyarita kitu ngandung kakeuheul pangaruh jiwa nu keur samagaha mikiran nu jadi bapa. Eni nekad manehna kapaksa nyokot jalan eta sabab nu jadi bapa geus teu bisa dipake gunung panangeuhan. Harepan ti bapa geus rentas mun teu nanggung téa mah peung munanggung tema punggas rancatan, hoream neruskeun lampah ka hareupna.
Harita para mitra Mangkarto nyarita sabada ngadenge caritaan eni. Waduh, Neng, mugi sing sabar, sing tawakal. Ulah alit mana? Mugi-mugi wae katunggaraan ulah janten kepapanjangan sing enggal ketulungan. Dairup mah jalma mah ya nu ngatur, Neng. Ari perkawis mah moal badhe inca beli lahan, badhe tetep tumatep di dieu. Badhe ulun kumawula ka Neng sareng katuang ibu. Margi mang perantos janji ka diri, perantos sumpah ka tuang Rama. Yen bari setia, sok senaos aya naon-naon nu kajantenan. Kanggo mang mah digawe man teu mandang gaji. Ku tiasa neda sareng mondoke tos nguntung. Ari margi mang jalmi susah. Entuk sanak, entuk kadang, entuk gaduh kawawuhan. Tak eta ka iji atuh kadua, mang teh asa kautangan budi ku tuang Rama. Nu perantos ngejahit mang tina jurang kesangsaraan. Damang upami itu kapendak sarang tuang Rama mah buat ingku maa. Tang tu irup mang mau acara ayona. Paling-paling oge jadi tukang beramain atau jadi rampok ganu gerot. Nu kepaksa kudura rampok lantaran susah berang daar. Tapi ayona perantos artos nama mang ngeraos syukur alhamdulillah. Mang untuk ngalaman jadi garong. Malah mah pulang paling karena banda batur ge entuk. Berkah sok senajan mang lapar. Amun jajalu katawa mulungan pupuk kupat tahu dina wadaruntah, rumah samang taku margi kitu seja tetep wetu metep di dieu. Seja ulun kumawulakan Neng, nanging kitu ge upami kanggo Neng. Kanggo kene ku Neng sareng kutuang ibu. Da puminte kanggo mah moal tiasa maksa tangtos bade mios kamana we dugina mang teh. Cik Mang Karto. Bari rambisa katena sedih. Ari lantaran dunungan nu dituturkeun ku manehna keur meunang katunggaraan. Atuh dirina ge milu sangsara jeung susah katamah-tamah inget deui ka anak jeung ka pamajikan nyucan ka nyahoa nasibna. Tapi Karta teu wani blak-blakan ka Eni lantaran inget keneh yen manehna kungsi kabur tina panjara. Jadi mun gagabah dina nyarita bisi ka papanjangan nu akhirna manehna ka nyahoan kunulian. Nu mata kacida sedihna hirup teh asa cupet sarta heureut pangharepan dunya oge karasana heurin ku Karta. Ari Eni barang ngadenge omongan Karta kitu teh hatena meuni ngaleket teh kagagas. Ngangres ngabandungan pangakuan pagawena nu sakitu pikabungaheunana. Mang Karto nuhun pisan mun mamang boga pikiran kitu mah. Kuring teh asa gede harepan deui hirup teu ngolemar teuing. Ari betah keneh mah. Teu naon-naon urang babarengan we jeung kuringan wayahna nya mangnya. Dimiti ayeuna mah moal digaji cukup ku dibere dahar jeung pake saperluna. Da puguh kaayaan kuring batan sakieu. Ayeuna mah mamang teh dianggap anggota kulawarga ku kuring we. Geus lain jongos lain bade gadeui sabab pagawean mamang taya cawadeunana kalakuan pikaresepeun. Jeung asa boga panyalindungan tah kitu we nya Mang Karto nya. Nya nuhun atuh Neng. Mbang oge bingan utaya papadana. Ngajegirna gunung gede jeng talaga bodas, masih kene gede kabunga teh mang. Mangga urang sami-sami ngambah kairupan anu sing sarwa susah. Ula alit mana, kabunga jeng kasedi tarapa jauh, tampi baeku kesabaran. Cekarto dari anaker. Hatena regreg sabab bisa kene cicing didinya. Nuhun mang, kitu wetu ayu namanya. Pek teruskeun digawe kuring warek ngalongok ibu bilih parantos gugah. Eni jung nangtung leos init ningalkeun Karta. Ngajanteng bari molohok Eni muruk kamar inungna hayang nempo bisi geus nyaring. Ari Karto harita ngahuleng mikiran lalampahan sugana. Anu teletetela nekad pisan sakur nu geus dicaritakeunana. Bener-bener dijalankeun teu aya nu bohong. Aina Karto sadar yen dunungan lalaki teges uwuh di imahna, init ningalkeun anak jeung pamajikan, nyumponan kecapna nukungsi dikedalkeun ka Karto. Ari den suganda tepi kaluluasan kitu lalampahan teh. Panjana aing mah ngomong rek kawin teh lalamunan we. Tapi bukti nabet sanyana, init bari jeung ningalkeun katunggaraan, beuh. Tetela kabungahan jeung kabagjaan teh lain cukup ku harta bana bae da geuninganan kieu nu beunghar ge ye.
Lah, aing ya aina teh keur nyamur. Ngaku-ngaku ngaran Karto padahal ngaran aing Karta. Nyarita aing dihaja sina teh kapangi ku batur. Hah. Iraha aing geura nyamur, tapi lamun aing kaluar tieu imah, wah picilakaeun deui bae. Lantaran santeuna aing kudu kadungsang-dungsang larabalangsa. Ceuk hate Karta bari tuluy kaluar ti dapur nempo kaluar susuganan anak dununganna geus daratang ti sakola. Sedengkeun di jero kamar harita teh kadenge patinggerendeng. Horeng ibu Wati geus nyaring keur ngobrol jeung Eni nu diuk di jirinana. Bu Wati rada cenghar meusan teu kawas peuting tadi. Malah katara panon cahayaan teu mata kariwang teuing. Eni bunga hatena regreg sarta gede harepan. Bu, kumaha ayeuna? Naya sakinten panyawate? Sareng naon nu karaos kene? Cek Eni bari neuteu panasaran. Hayang nyaho kana kanyeri indungna, gap leungeun indungna dicekel laleunan. Eni, ibu teh asa dina pangimpian, kamari jag-jag kene, ayeuna geus namru teu bisa hudang-hudang acan. Hampura ibu teh geulis geus nyieun rupa-rupa kasalahan ka hidep teh. Tapi sing percaya maksud ibu teh alus, hayang ngawarah kanu jadi anak. Sangkan ngarti jeung nyaho kana kaayaan. Sawios bu teu kedah seueur emutan bu. Da abdi ge ngamaklum pisan, ayeuna mah sing engal damang we bu ulah seueur teuing nu dimanahan. Cek Eni ngabeberah. Ngarah indungna tereh jag-jag tapi Bu Wati pangna bisa gering teh akibat loba teuing pikiran. Anu akhirna soak atuh najan nyaho oge yen dirina gering, pipikiran mah tetep muter sarta inget wae kana talajak salakina Sugana. Sabab akibat lalampahan Sugana manehna jeung anak-anakna jadi lara jeung sangsara, pok nanya deui bari neuteup ka Eni. Eni, tas ti mana bieu teh? Nah, basa di geroan ku ibu teu aya. Wangsul milari pada melan, Bu. Da abdi teh kedah engal-engal ngajahit ieu kulawargi ulah dugikeun ka ancur pisan. Abdi hoyong milari artos ka nyumponan pangabutuh nu sarakola. Sareng neda sadidinten. Cek Eni ngaregeurkeun hate indungna. Teu ngabejakeun yen tas ti pabarsimin. Tapi Bu Wati inget keneh kana masalah anu kamari atuh pok nanya deui. Kamari teh hidep geus janji yen rek nepungan pabarsimin, nah geus kungsi atawa acan. Mun geus kumaha jawabanana, ibu teh hayang nyaho we. Sabab ibu teh panasaran. Wayahna hidep kudu terus terang, ulah wani-wani ngabohong. Sabab ibu hayang nyaho sameh mimih ninggalkeun dunya. Gebeng Eni ngarenjag bakat kuriwas. Sabab omongan indungna matak hariwang bae. Matak leutik kana hate jeung ponok harepan. Sajongjongan mah Eni teh ngahuleng, manehna bingung rek nyaritakeunana ari lantaran beja nu baris ditepikeun ka indungna teh. Matak reuwas jeung nyeri kana hate. Mun dibejakeun dina kaayaan kitu, sok sieun namahan parna kana kasakit indungna. Thank you.
anakna ngahuleng, atuh ibu Wati nyarita deui. Eni, nakalah ka ngahuleng, kunaon atuh hidep teh? Ulah asa-asa da moal naon-naon, sok geura caritakeun ka ibu. Sabab ibu mah teu resep lamun hidep ngemu hiji Rusia, bisi ibu panasaran. Wati keukeuh kawas nu geus terus rasa yen aya beja nu matak nyeri kana ati. Ibu memang leres abdi tetos nepangan pabar simin. Anjeuna nyanggeman bade mantuan ka abdi dina milari padamelan. Saurna teh antosan we di bumi upami aya anjeuna bade kadieu. Ngawartosan tah kitu, Bu. Jawab Eni kawas nu asa-asa. Katara beungeutna pias panon Bu Wati mencerong salila-lila. Paneuteupna asa leuwih seukeut batang sasari asa nancep kana hulu angen akibatna jajantung Eni ratung tutugulan. Eni, eta mah urusan gampang, teu kudu jadi pikiran. Nu jadi pikiran ibu mah nyaeta perkara bapa hida. Nah kumaha cenah bejana teh? Naon nu dicaritakeun ku pabar simin teh geura tepak tepikeun ka ibu ayeuna? Da teu aya sawios-wios Bu mun sakitu. Sakali deui ibu menta ka hida. Ulah ngabohong ka ibu. Eni ngahuleng deui hatena pating sareblak cigarek bangih kareuwas. Hatena deg-degan lantaran asa beurat rek pok nyaritakeun obrolan nu matak reuwas. Bisi Bu Wati ngelepek deui kapaehan. Bulan-bulan ibu teh mikir taun-taun neangan jawaban nu pasti. Tapi can aya nu matak sugema. Sabab bapa hidep bisa pisan ekolna jeung bisa nyalengorkeun sakabeh obrolanana. Tapi hate ibu teh teu bisa dipaling. Yen bapa hidep teh bener-bener geus migawe hiji kalakuan nu hianat ka ibu. Tapi teu bisa mastikeun akumaha lalampahan bapa hidep teh nu sanyana. Tah ayeuna hidep geus nepungan pabar simin. Kumaha jawabanana? Narek tega ngantep ka ibu nu bingung neangan jawaban. Bu, abdi bade ngabantu ka ibu kang pemilari jawaban nu leres. Nu tiasa dipertanggalwalerkeun nanging kanggo danget ieu mah. Teu pantes dicarioskeun bilih awon balukarna. Ceuk Eni kadesek ku indungna. Rek hade, rek goreng sarua we pikeun ibu mah pok caritakeun ka ibu. Na kumaha ceuk pabar simin teh? Dereg-deg Eni nyaritakeun obrolan jeung pabar simin. Kabeh dibejakeun teu aya nu kaliwat. Atuh puguh Bu Wati meninga geter hatena. Beungeutna ngadak-ngadak pias panon buncelik huntu kekerot nahan amarah. Barang cacap omongan Eni berbeye cipanon bijil meniju ngalemereh mapai pipi di barung kuja jantung anu ratu. Eni, memang terjauh tina sangkaan ibu. Kejem, kejem pisan bapak maneh tengah hargaan, tengah jenan. Tengingetkeun kana jasa-jasa ibu nugeus kaliwat. Pangna bisa jadi direktur teh jasa ibu. Tapi nah, ayo dapat jadi kitu patut. Duh, Eni perih hati ibu teh meni nyeri, nyeri pisan Eni. Reup Bu Wati peureum. Bibir ngageter semu. Katingalina teh paramitra semu geuneuk beungeut napias, leungeun teu aya tanaga. Sakujur awak jadi tiis meni comrek. Puguh we Eni meni ngajenghok kero nyalukan ka Karta. Mang Karto, tulungan Mang. Torojol Karto nyamperkeun bari ngahegak bakat kureuwas. Katayap ngadeukeutan ka Eni nu keur ngagugulung indungna. Karto melong kana beungeut Bu Wati jajantung ratu jiga nu tutunggulan. Duh, aya naon, Neng? Mang, tulungan ibu, kunaon bet janten kieu nya? Uluh, atuh kunaon, Neng? Kumaha pami manggil dokter deui? Ceuk Karto bari tuluy kaluar di kamar tapi di jeroan ku Eni. Mang, ka dieu heula sakeudeung ulah waka ka mana-mana kuringkeueung. Karto kapaksa asup deui tapi teu bisa naon-naon. Da teu bisa nulungan kanu gering. Eni ge rumah sageumpeur samar polah jeung samar rampa, ukur mencetan suku indungna bari hatena mah teu puguh rasa. Kan? Kan emut kan? Sasauran atuh kan naon anu keraos? Karto nanya bari neuteu. Tapi Bu Wati teu usik-usik acan kalah ngalempreh bangun ripuh.
amekan kerep tapi alon pisan suku jeung leungeun tariis. Kulantaran teu beunang ditarekahan kapaksa Eni nelepon ka dokter anu peuting mariksa indungna. Tekung silila kurutak datang langsung mariksa nu gering. Sanggeus dipariksa kalayan taliti akhirna kanyahoan yen buati lemah jantung perlu dirawat di rumah sakit. Eni, tuang ibu abot panyawatna kedah dirawat di rumah sakit. Supados tiasa katalingakeun ngaluwaktos ku dokter. Tak itu En. Cek dokter bari nyadiakeun obat suntikan pikeun namahan kakuatan kabuati samemeh dibawa ka rumah sakit. Panyawat naon pun wiang teh dokter? Na abot pisan. Eni reuwas beungeutna katara sepa. Malah Karto ge olohok jeung bingung ningali kaayaan kitu mah. Jantung, jawab dokter Pono. Tuluy mere injeksi kabuati. Ari Eni meni calangap bakat kukeuh ka heuneul. Kaduhung make nyaritakeun beja anu mata kreuwas akibatna jadi kieu. Geus puguh kitu mah Eni teu bisa naon-naon deui iwati nurut kana nasehat dokter. Harita keneh dokter nelepon ka rumah sakit menta dikirim ambulan. Ari Karto ngajanteng bae gawena teu puguh cabak. Menta di abunten tepuguh cabak bakatku kawur, gerung-gerung di buruan ayah mobil. Teuli lagi pating torojol perawat di rumah sakit. Tilu bacatur buwati diasupkeun kana ambulan, biur dibawa ka rumah sakit, sirine ngaheong. Ti harita para mitra buwati diwarawat di rumah sakit. Lantaran kasakitna beuki beurat, jantungna lemah, pipikiran kurang teteg. Jiwana jiga nu soak, sabab beurang peuting mikiran salakina sugana. Nu ingit ningalkeun imah bari jeung teu puguh tujuan. Waktosna kabujeng seep di para mitra Dewi Kadiewe heula rupinanya. Carios nyambung anu judulna nyaeta naon para mitra sadaya judulna? Judulna teh Cipanon Indung karya Kileksa. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun ye dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Mangga atuh para mitra sanes kirang sono. Wilujeng kantun bae permios. Thank you.